huda wal furqan. Allah ya sadaqallahu al-azim. Ilahi anta maqsudi wa ridhaka matlubi, a'tini mahabbataka wa ma'rifatak. Allahumma innaka afuwwun karim, tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim. Amin ya rabbal alamin. Hadratul mukarramin wal muhtaramin, khusus kepayunan pemangku yamanakib pangarsana Kang Udeng sekali garwa putra putri sadayana anu mudah-mudahan mantenna salamina aya dina panang payungan Allah Subhanahu wa taala. Sesepuh taman, sesepuh manakib, para ikhwan wal akhwat, hamba-hamba Allah sadayana pamugia aya dina maghfirah Allah Subhanahu wa taala. Ikhwan wal akhwat rahimakumullah. Sasih Ramadan ngarupikeun sasih metamorfosis. Saperti metamorfosisna kupu-kupu. Ketika manusia ingin menjadi manusia yang lebih baik lagi, maka masuklah ke dalam bulan Ramadan. Karena bulan Ramadan diibaratkan kawah candra di muka, anu ngagodog, jabang tutuka, jadi gatot kaca. Ieu bulan Ramadan model metamorfosis kupu-kupu. Samemeh jadi kupu-kupu, maka jadi hileud heula. Posisi hileud, hiji pikageuleuheun hileud. Ya, bahkan ulama mengkategorikan hilete nyata binatang al-khobais. Al-khobais itu artinya menjijikan. Ya. Seperti cucunguk, berit, ya teteh kalebet khobais ulama. Terus duka duana hileud mah sok merang eta. Ya, sok ngateulan ka batur. Eta teh hileud. Maka eta hileud teh alim salamina dipika geuleuh, dipika ijid, hayang dipika resep. Alim salamina merangan ngateulan ka batur. Maka kupu-kupu membungkus diri. Ingin suatu perubahan yang besar dibungkus oleh kepompong. Dina kepompong kuat keanginan, kuat buka hujanan, kuat ku kepanasan, eta kepompong nempel we dina daun teh ngagantung. Nahan haus, nahan lapar, nahan lawan jenis si kepompong teh. Ingin suatu perubahan yang lebih baik. Maka di mana terjadi proses seperti itu membuahkan hasil menjadi seekor kupu-kupu. Nu tadina pika geuleuheun, pika teresepeun, alhamdulillah ayeuna mah tos jadi kupu-kupu. Ya, sedap di mata, indah dipandang. Pokona mah kupu-kupu mah resepna teh kana tempat-tempat anu seungit. Ya, entrepna ge dina bunga katuangan kaleuteun eta kupu-kupu ge anu amis-amis. Bahkan di mana entreup dina ujung batang tidak pernah ada setangkai batang pun yang patah bila kupu-kupu hinggap di batang yang paling ujung sekalipun. Begitupun ia kupu-kupu mampu memberikan manfaat terhadap yang lain. Di antara manfaat kupu-kupu nusalajengna mampu ngawinkeun kemang yang kemang palituna jadi buah kan di bawahna teh kupu-kupu eta teh. Ya. Begitupun dengan manusia yang karakteristikna ada jiwa hayawaniyah, ada jiwa, ada sifat kehewanan. Di antaranya model hileud.
urang sok ngateulan tatangga, sok geureuhan teu puguh-puguh. Salajengna urang teh kan kadang dikageuleuhan batur, dikatarasepeun batur, ya urang sok nyieun piomongeun wae batur. Ya, pokona masuk nyieun gara-gara jeung sajabana tah. Ya, rumaos tah diri urang. Ya, boro-boro bere manfaat ka batur kalah mere madarat saseingna mah kitu. Rumaos. Salajengna urang sadayana alim, janten jalmi anu pikageuleuhan, janten jalmi anu bermasalah. Hayong janten jalmi anu memberikan manfaat. Maka urang sadayana anu sifat model hileud ieu masuk membungkus diri salami sasasi di bulan Ramadan. Jadi bulan Ramadan adalah bulan kepompong bagi kita semua agar menjadikan sebuah perubahan yang besar. Urang nahan haus, nahan lapar, nahan senggama salami sasasi dina bulan Ramadan di siang hari. Bahkan orang mengurangi tidur, melek mata, berbanyak Al-Quran, bersodakoh. Semuanya ada di dalam bulan Ramadan. Di nararaga, orang hoyong menjadi orang yang lebih baik lagi. Alimpi omongan, alimpi cari sendiri batu. Yang jantan orang anu bermanfaat. Maka digemleng di bulan suci Ramadan. Alhamdulillah. Ini orang parantos dugi. Na kaping 24. Mudah-mudahan seumuran aya dina panampian Allah Subhanahu wa taala. Terus dina bulan Ramadan urang digembleng. Lailatul Qadar, i'tikaf di masjid. Ya, ngorbankeun tunduh. Nahan tunduh, melek di masjid. Dina raga mendekatkan diri ka Gusti Allah, hayang kenging Lailatul Qadar. Atau kamari dina malaman 17 alhamdulillah. Kita diperingatkan kembali kunuzulul Quran, lungsurna Al-Qur'anul Karim sebagai pepeling kanggo urang sadayana anu salami ieu urang hirup teh teu sesuai sareng aturan-aturan Allah Subhanahu wa taala. Maka diperingatkan kembali ku Al-Qur'an. Syahrul Ramadan alladzi unzila fihi al-Qur'an hudan lin-nasi wa bayyinatin minal huda wal furqan. Syahrul Ramadan alladzi dina bulan Ramadan alladzi Allah parantos unzila ngalungsurkeun naon Al-Qur'an. Dah ku Al-Qur'an urang sadayana diperingatkan kembali. Akhlak urang diperingatkan kembali anu salami memeh Ramadan, akhlak ulang awon peringatkan ku Al-Qur'an. Anu salami urang di luar Ramadan seueur ngalanggar perintah Allah diperingatkan ku Al-Qur'an. Salami di luar Ramadan urang menentang Allah diperingatkan dina bulan Ramadan. Hudan sebagai petunjuk bagi manusia yang ingin selamat dan bahagia. Jadi Al-Quran adalah pedoman kehidupan bagi manusia di alam dunia. Ia menuju parat ke alam akhirat, bagja dunia akhirat. Selamat dunia akhirat, pedoman Al-Quran. Al-Quran adalah pedoman hidup bagi manusia yang ingin bahagia. Al-Quran adalah pedoman hidup bagi manusia yang ingin selamat. Itu Al-Quran. Wa bayyinatin minal huda. Jeung ieu Al-Quran teh sebagai penjelas pikeun petunjuk eta. Al-Quran mengatakan hitam-hitam kata kita. Al-Quran mengatakan hijau-hijau cek urang. Cek Quran ka kulon maka urang kedah ka kulon. Al-Quran kawetan maka urang kedah kawetan. Seseurna mempatojaiah ya sareng Al-Quran teh. Al-Quran mengatakan boleh pan urang mah mung. Al-Quran mengatakan haram pan diregot ku urang mah. Patojaiah panjang Al-Quran. Tah Al-Quran teh penjelasan bagi manusia. Wal Furqan dan pembeda.
mana anu halal, mana anu haram, mana anu menang, mana anu henteu. Itulah Al-Qur'an. Urang digembleng dina lebet Ramadan ku Al-Qur'an. Ku ngaos Al-Qur'an dari mulai suratul Fatihah sampai juz 30 Qur'an surah An-Nas. Yenu hadir sadayana simpuring bade naros tos tamat ta acan. Alhamdulillah ta acan. Acan buka-buka acan. Ya minimal baca Al-Qur'an. Sok seurkeun Al-Qur'an dina ngagembleng jiwa urang sadayana. Ya. Salajengna urang sareng digembleng dina kepompong Ramadan teh nyaeta supados jadi kupu-kupu ngalangkungan zakat fitrah. Jadi aya ibadah anu namina zakat fitrah. Salah sawios rukun Islam anu kasabari jitah zakat teh. Sada, salat, saum, zakat nu kaopat. Zakat fitrah nu seurna 2,5 kilogram beras. Allah meringankan bagi umat Nabi Muhammad untuk membersihkan jiwa jeung ragana. Tepi raku beas. Ya, enteng berat. Enteng. Ya, kadang suka resenya teh urang kana zakat teh nya. Ya, sebut enteng, kana rese. Ya, disebut berat da babari ku beas unggul. Tuh. Ini yang jadi persoalan adalah nafsu kita yang ada dalam jiwa. Salajengna sagedengan urang digembleng ku zakat fitrah dina bulan Ramadan satuhun sakali ada zakat mal. Dikaluarkeun zakat malna dilatih. Nah, samemeh urang lebet nisab dinya dilatih ku imbak jeung sedekah ketika masuk nisab zakatna 2,5% dilatih tah. Digembleng deui dina bulan Ramadan teh nyaeta kunaon tah kunyeurkeun istighfar ka Gusti Allah di 10 hari malam terakhir Ramadan karena 10 hari bulan Ramadan anu terakhir ngarupikeun bulan itqom minan nar dibebaskeunana ku Allah tina siksaan seuneu neraka. Maka di mana urang hayang bebas tina siksaan seuneu neraka sok seurkeun urang minta pangampura tina dosa maksiat urang ka Gusti Allah. Maka dina doaan oge Allahumma innaka afuwun karim tuhibbul afa fa'fu anna ya karim. Eusina mah eta doa teh mugi Allah ngampura kana dosa urang sadayana. Tuh matak nyeurkeun doa eta. Bahkan anjuran ti pondok pesantren Suryalaya doana teh eta. Ya, tiap pada salat ya, khusus nama tiap badan atepan Lailatul Qadar. Diseurkeun teh eta. Allahumma innaka afuwun karim tuhibbul afa fa'fu anna ya karim. Terus gitu teh. Supaya ampunan Allah laras-laras dipastikan kanggo urang sadaya. Salajengna urang digembleng ku kepongpong Ramadan teh nyaeta ku nyeurkeun takbir tahmid jeung tahlil anu insyaallah sakedap deui rupina mah urang teh bade boboran majang satu Syawal ayeuna kaping 2 opat tukantun genep dintenan deui. Ya, di sisi lain urang teh bahagia, di sisi lain urang teh sedih, rek ditinggalkeun ku bulan Ramadan. Bulan-bulan nu penuh nilai spiritual tinggi. Ya, barudak ge ngabring kan jam 3 budak ngagugahkeun nu sahur, engke mah meureun eueuh si kana teh. Ya, dina bulan Syawal mah sedih teh urang teh. Anu tayna dina Masjid Naraing ngaos Al-Qur'an tadarus, hayap Ramadan sepi deui pan masjid teh. Bahkan tehna ge terus katinggal sepi masjid teh. Ya. Mimiti masuk Ramadan mah masjid teh ngaleutikan tah heurin. Ayeuna mah alhamdulillah bumlang deui Pak masjid teh lega. Bahkan alhamdulillah ayeuna mah masjid teh 10 teh Ramadan aya kemajuan. Oh jajaranna maju ka hareup. Jadi tinggal aja jajar tungtungna teh nya. Pindah ti masjid ka mall, pindah ti masjid ke pasar baru, ya, pindah tah. Jadi waktu taraweh teh ulin eta teh. Allahu Akbar. Padahal mah aya keneh waktu eta teh nya di luar taraweh ge bisa gitu tah. Ya pas waktu taraweh we ulin eta teh. Ya. Salajengna urang nyeurkeun takbir, tahmid dan tahlil. Ya, badan menyambut bulan Syawal urang kembali terlahir suci bagaikan bayi, bagaikan kertas anu kosong tanpa tulisan sedikit pun.
Bahkan ti ayeuna ibu-ibu mah alhamdulillah geus kukumpul bahan mentah ti kue heuh nya punya. Alhamdulillah. Kelor di kumah pan geus baresih ene tinggal eusian kelor teh teh. Tenang kaum bapak-bapak mah alhamdulillah duit geus rada ngumpul ayeuna teh nya. Baju orangnya ayeuna nu weuteuh gitu alhamdulillah. Nu weuteuh eta mah. Terus tahun kamari mapan beda eta teh Pak. Tahun kemarin mapan corona, Ramadan oge bujang-bujang bisa tarawehnya di bumi we geningan hese. Dia abi mah di kota hese eta teh. Bujang-bujang bisa taraweh Jumatan ge pan dilarang. Tahun kemarin mah Ramadan yang sangat menyedihkan, Ramadan yang sangat lara bagi umat Islam. Batak dina dulagna ge beda eta teh duk-duk dag meuli baju teh kabeda tahun kemarin mah kitu. Ya takbir nage diganti lain takbir tahmid jeung tahlil baju bareto kene baju bareto kene karunya tahun insyaallah tahun ini mah langkung berkah amin. Amin insyaallah langkung berkah. Nah digembleng salami sabulan dina kepongpong Ramadan maka manusia terlahir kembali menjadi seekor model kupu-kupu. Dareh deh berehan khairun nas anfa'uhum linnas sebaik-baiknya manusia ialah yang memberikan manfaat terhadap yang lain. Sup kana sawal urang teh bagaikan kupu-kupu anu indah dipandang sedap di mata entrep nogi dina majelis-majelis ta'lim entrep nagi dina majelis-majelis dikir infal sedekah jeung sajadah bina gitu ya jadi pikara seben batur urang teh tah nya. Jadi pokok nama batur teh deket ke orang teresep ke orang teh gitu dina bulan Syawal teh sabu digodok dina bulan Ramadan. Salah jengna katuangan kali eten seekor kupu-kupu orang serena sing halalan toyiba serengit nuaramis kupu-kupu tan. Tah orang kayak gitu halalan toyiba meninggalkan barang-barang yang subhat apalagi meninggalkan barang-barang yang haram. Nu halalan toyiba bari barokah insyaallah kita akan menjadi sosok model seekor kupu-kupu. Bulan Ramadan ialah bulan metamorfosis. Mudah-mudahan urang sadayana salamina aya dina magfirah rahmat barokah Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Oge simkuring secara pribadi nyuhunkeun siapunten samudaya kalepatan lahir kali batin ka sadayana para jamaah. Mudah-mudahan parat pengampunan Allah Subhanahu wa taala. Ni'mal maula wa ni'man nasir. Ghufranaka rabbana wa ilaikal masir. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Allahumma shalli basmalah urang tutup wae ieu acara kuangsan hamdalah sasarengan alhamdulillahirabbil alamin.
Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. فجمعنا دمي دمينا ومسان الله يوم الدين شر لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ثم الأئمة المصلين المقيدين في دين العلماء الراشدين من القضاة المهيثين ولتبصير والمحدثين وسلسلة صوفية المؤمنين. والأرواح كل من المؤمن من أهل الأحياء منهم ولمة من مشارق الأرض إلى مغربها ومن يمينها إلى شمالها شهد الليل هم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid